Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasosonten. Tur nuhun Pak Rahmat Taufik Hidayat ti Pustaka Jaya kiblat buku utama. Oge kum mekawadia balad di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Cipanon Indung, masih yasana Bapak S. Sukandar Suwargi. Gitu kanca. Mangga ah, urang kereyeh, urang pedar, urang lajengkeun deui. Sok ah kanca, madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun Cipanon Indung, biasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka mangga yi nok Samsu bari ngecelak kana sadel memeh maju ngalieuk heula ka tukang bari tetep nyerengeh geus kitu mah geleser Yamaha teh kaluar ti pakarangan saterusna ngadereng-deng meulah jalan ngajug-jug ka situ saeur. Ah duit ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Isukna pas sore, dua beca pairing-iring di jalan lengkong. Lebah gedongna AKP Suratman, blas-blus arasup ka pakarangan. Nu tarumpakna jerat jerut tarurun. Si horeng nu sabeca diisi ku Pasudin, katut Bu Hapsah. Sedeng nu sabeca deui diisi ku Samsu jeung Imas. Maksudna sore harita teh rek nareang ka rumah sakit, nyimpang ka AKP Suratman. Lantaran tadi isuk geus aya carita anana, mun rek besuk ka Hamdan supaya disamper. Nok nu memang harita geus saged. Puguh tita di oge geus ngadago-dago ditepas bari nyawang ka jalan. Ngagentag mapageun kaburuan telenden ka Bu Hapsah karawak ngembing. Sedeng leungeun nu sabeulah deui karawak ngaleng ka Imas. Giler ka Samsu ngadelek. Awas, Angcu. Pokna bari ngarenyu imut. Aku naon Kang Samsu teh noh. Bu Hapsah ngareret kanu keur ngeuming. Reret nu pageuh ka deudeuh. Ngabarengan imutna nu ngagelenyu. Lucu ku polahna nu jadi putra kekasih. Saheun, Bu. Ka teteh nyebatkeun gemolan. Karah. Gemolan naon cenah nu? Bu Hapsah bari tetep ngagelenyu. Gemolan bubututan pangeten, Bu. Pedah teteh teh sok nangko di pengker. Upami nuju dicanak dina motor. Ih, gemolan oge.
Kebulan terhormatnya, Mas. Samsu nyelengkeng, bari ngaret ke pamajikan anak. Ay, kutan gitu nyariosna teh nok. Imas bari ngareret ka enok. Mohon teh. Nok mai bari ngadalek ka Samsu. Eleh, kutan teh. Bihos nok, urang marah wegra. Gaduh supir gitu mah. Diantep ongge. Teh burung gagal apakan gera. Imas ngegelenyu, ret ka salakina. Kanca dangu, bus sarerea ka jero. Nyampak AKP Suratman, kakara beres dangdana. Atuh, tekudu lila-lila ngadagoan. Sarta sanggus nanok main nitipkan budak kabinono. Truk-truk sararea arungah kana jip. Muka kara dikaluarkan tiga rasi. Gerung, gerung. Gleser, jip kaluar di pakarangan. Saterusna nyemprung, ngajug-jug ke rumah sakit Ranca Badak. Arijol ke tempat nugering. Kasampak teh Hamdan, keur ngaherang nyenang, ngararasakeun kanyerina. Sukuna masih keneh digantung. Leungeuna masih keneh dispalek. Ngan beungeutna ayeuna mah tembong. Nu masih keneh dibulen ku perban teh sirahna. Ariret kanu daratang, paparahna mah rek cengkat. Nagentak ku AKP Suratman dicaram. Ulerkeun wedan. Ulah loba usik malah. AKP Suratman rada-rada ngageuri. Ngalas oge mireungeuh ka ayan Hamdan harita. Sadayana geuning. Hamdan sorana haros-hos. Panon rutret ka Pasudin jeung ka Samsu. Kanu sejena nya kitu keneh. Bari ngadadak ngembeng Cipanon. Lain lantaran nyeri ku panyakit. Kan ieu mah awahing ku bungah-bungahna. Ariras kana kanyahna Pasudin, Samsu, katut AKP Suratman. Sok padahal manehna teh pira kaning oge tukang beca. Sugeng ngarasa melang Bapak Tedan. Komo. Kamari oge mitahan encu ka dieu. Ngan Hamdan harita mah teu can inget bener cenah. Ari ayeuna kumaha? Aya meningna dan Pasudin bari neuteup. Alhamdulillah, Pak. Ari eta suku henteu potong mah. Henteu saur Pak dokter mah. Ieu we leungeun. Potong kitu dan. Sumuhun. Namung saur Pak dokter mah muasa wios-wios. Engke oge tiasa nyamung deui. Sakieu ge, Bapak teh muji syukur anu agung dan Hamdan bisa katulungan deui. Mun beca painten, Pak. Tangtos pejet. Kun bae, beca mah tong jadi pikiran. Kusalametna Hamdan oge. Geus ngerasa untung Bapak mah. Dan AKP Suratman bari nyamperkeun deukeut naker. Mah garaca ekek. Beja antong. Kapun biang gitu, Pak. Sawios, Pak, tekedah. Hiji bilih ngabarubahkeun ka anjeuna. Atuh kalihna. Tekedah paus dicarioskeun, Pak. Bapak langkung meninga. Sawios, Pak. Da abdi na oge. Teu nanaon sakieu mah. Saur Pak dokter oge teu patosnya lempangkeun. Nyaakeun bae atuh. Satadina we bisi Hamdan geus hayang papanggih jadi indung. Ku bapak tangtu sina diteang ka ranca ekek. Sabios Pak teu kedah. Engkoh maksud abdi mah. Abdi nu kedah nepangan ka pun biang. Sanes anjeunna nu angkat ka dieu. Hanya kitu we atuh. Syukur we, ari teu mataknya lempangkeun mah. Sumuhun Pak, hatur nuhun, kana pangasih mah. Ciparun Hamdan, nutita tadi ngembeng. Atuh ayeuna mah surudut we, limpas tina bibir panon. Terus ngalembereh kana pipina.
Sing sabar we dan. Keun. Ana jan bener Hamdan teh di dieu teu boga anak kadang. Tapi ku bapa ge da moal dianteu. Geura cageur we ayeuna mah. Ngarah bisa di ngabeca. Tuikeun. Teu bisa bae. Pagawean mah teu kurang-kurang di bapa oge. Ulah sieun teu dijejehkeun. Pasudin ngebrehkeun kesihatena. Memang kahamdan teh kacidanya ahna. Geus kanyahoan puguh ayeuna mah. Manehna teh sakitu bageurna sarta geus kabuktian kajujuranana. Daek ngabeca geus teu ngurus di kaera. Sok padahal manehna teh ngabogaan pangarti nu lumayan oge. Nyetu merapna kahamdan mah. Lain deui matakting sarasetna kana hate. Barang manehna ngadenge kasanggupanana Pasudin kitu teh. Ebreh, kanyahna Pasudin teh lain ngan saukur jijieunan. Nupikeun manehanana harita. Minangka katumarimaanana teh ukur kuci panona. Terus-terusan merebei lir cai wahangan nu mudal tina bendungan. Kanca dangu sadayana. Waktu besuk geus beak. Sadaya pamitan, bring kaluar ti wawangunan rumah sakit. Bari dianter ku paneuteupna Hamdan nu masih keneh cari nakdak. Waktu jeep geus ngageuleuyeung. Ok nok mae nyarita bari ngareret ka Ingkang Raka nu keur jongjon nyekel setir. Bihuyu mau liwartosan, Kang? Liwartosan naon? Akape Suratman bari panona mah tetep mancok ka hareup. Mohon eta perkawis Hamdan. Teu kedah. Ayeuna mah tos sanes-sanesna deui. Ongkoh. Bilih ling semeun deui. Ada khawatirnya, Kang. Maka-maka di dia saya berayana. Mohon, sanaos ayah ahlina di Ranca Eke. Apan tetiasa di wartosan. Oke, jal masalah tincak mah gitu. Sereg dipantok, logor di liang jarum. Saincak-incak na nganinggang di cilaka bae gini. Rupina mah, serting di lamun itu tencep. Wapsah nemrong. Kana kitu, Bu. Akape Suratman ngahaminan. Tapi nah atuh, anaras teh. Hayuh manehna inget kana kajadian bareto. Basa manehna keur tumpak pespa nubruk truk tea. Kapan manehna teh harita keur ulengna keur ngalamun. Malah nu jadi gara-gara na oge nyaeta Imas. Ngayeuna geus jadi pamajikan dahuanana. Kukituna. Manehna teu karasa ngagelenyu. Kahudang kulalakon baheula nu geus jauh kaliwat. Hehehe. Ieu teh cariosna dina nok mae kanca. Urang lajengkeun. Eta geuning Kang makalah ka imut. Nok nanya semu kaget. Puguh ti tadi keur anteng neu teu panutan. Kumaha nok? Aeh. Taeun. Da teu imut teu singkang mah. Akape Suratman nembalan rada gugup. Gularas ge. Pikang agelenyu. Imut kana naon Kang teh? Kada ke nabrak nuju aya nu di manahan mah teu aya
Moal atuh. Moal nabrak. AKP Suratman rada ngalius micen banget. Tapi lantaran rada gugup, puguh tebeda nu dibetahkeun. Sejip teh nepi ka ngaleo ka sisi. Mebae nengar beca, upama teu kaburu digilekeun mah ka katuhu. Tuh. Kumaha Kang teh? Nok mae teu wudu reuaseun. Eh. Buat nya ye. Kada ya. Samsu ngagonjak. Mohon cep. Kade ah. Pilih sapertos ka pungkur. Pasudin pipilun. Ngaradak deh ras make inget kan unges-unges. Nya eta waktu AKP Suratman nabrak truk teak. Nah kumaha gitu pak. Nah kantos mukang teh tabrakan. Nok mae bari mali ka tukang. Yah, pugu we bareto. Basa nok keur ngahalana keneh. Harita teh engkangna nganggo Vespa. Rupina bae harita teh nuju ka manahan nok. Nah, ana ceger teh. Truk sagede-gede ditabrak. Atuh engkangna teh kapaksa we kudu titirah di rumah sakit. Ah. Rasa teh engkang. Nok mae malik deui ka hareup mencrong ka AKP Suratman. Mohon nak. AKP Suratman ngahehe. Rai, beungeut na bareureum. Ngarasa era parada. Sasat diguar lalakon mang sakaliwat. Mangkaning nu aya patula patalina, harita aya keur nyempod dina jok tukang. Sarta geus kajudi. Imas ge piraku teu ka piring leutik da puguh pada ngarti alatanana. Ujung lamun naon Kang teh? Nok ngerasa penasaran. Ya, ujung lamun ka enok. Da bogana atuh, hayo. Make babalecetan. AKP Suratman ngahehe deui. Bari ngaburilak ngareret kaca spion. Sakilat kabireungeuh Imas oge beungeutna semu-semu bareubeuk. Ku kitu teh mah. Manehna puguh geus ngarti. Pangna AKP Suratman nabrak truk teh. Alatan manehanana sanyana mah. Yeh, Kang mah. Nok bari ngajeletot nyiwit. Sarua pada kaisinan diguar deui lalakonna baheula. Ih, eta nok mah. Nok cawat ciwit kitu. Nabrak geura yeuh mobil teh. AKP Suratman terus-terusan ngahehe. Geus kitu mah. Di jero mobil teh jadi ager-ageran ngageuh-geuikeun AKP Suratman jeung Nok Mae. Ibalti AKP Suratman saurang oge taya nu nyangka yen Imas mah kumaha rarasaanana harita. Sajeroning milu seuri teh kabawakeun pokona mah teu wudu pupurungkutan rada kapiring leutik. Dinten teu oge puguh kaciwit kulit kababawa daging. Rusras ka waktu nu geus jauh kaliwat nu waktu ayeuna mah ngan kariwa asna. Kanca dangu sadayana. Suzuki bulau kolot ngadarengdeng meulah jalan. Nutumpakna jajaka haderupa alus wanda. Ngemudi motor teh kawas nu dibawa heureuy. Wak leok nyar-nyar pikahariwangeun nu nempokeun. Nu geus wawuh mah jol-jol geus apal we. Manehna teh tayalian ti sidi. Nu waktu ti heula teh sanggeusna kaluar ti pangbuyan, terus bae balik ka lemburna. Ayeuna ngurunyung deui ka Bandung. Nanjang ka lanceukna nu bareto kungsi di Cicingan.
ngaran-ngaran anak jelema juga lah. Dina jolna deui teh matak kabitaeun nu panas baran. Dangdananana perlente turug-turug ngabogaan Suzuki weuteuh keneh naker. Mun sabah mojang-mojang nu barau bensin mah jol-jol katarik we ku Sidi teh. Ayana di Bandung teh kakara meureun saminggu mah. Saban poe teh buar biur we ngukur jalan bari teu puguh nu dijug-jug. Kasakur babaturanana saurang ge tacan aya nu ditepungan. Sanajan bener kaayaanana manehna gandang ginding pertentang bari loket pinuh ku uang. Tapi ari kaerana mah masih keneh bae napel ngarumasakeun maneh urut hukuman. Lumatak dina buar biurna teh manehna teu leupas tina kacamata hideung supaya teu gampang-gampang kanyahoan kun wawuh. Ka jalan Cipaganti geus aya puluh kalina ngaliwat. Sakadar hayang manggihan Reni urut beberehna. Najan bener kamanehna Reni teh nganyerikeun. Geus ngahianat kana hubungan cintana. Tapi rasa nineung mah keukeuh bae tinggalin. Komo barang manehna kungsi manggihan Reni di pakarangan imahna. Sanajan ngan ukur saliwat. Tapi kumanehna geus bisa dititenan. Yen Reni teh asa beki manis, asa beki gelis bae. Kukituna, make jorojoy, boga hate hayang miboga deui. Ongkoh deui, manehna geus boga sangkaan. Yen Reni teh teu tulus ngahijina jeung Hamdan. Antaran manehna ge nyahuun. Yen Hamdan teh sarua jeung manehanana pada-pada asup kabuwi. Tapi manehna sama sakali teu nyahuun. Yen Reni teh geus boga anak ti Hamdan. Nanya kitu. Sanajan sakumaha nyong sorong oge. Sidi teh tacan wanieun. Ari ngahaja-haja rek nganjang ka imah mah. Nyaeta kanel ku kaera. Dinten teu oge. Manehna teh bareto kapan kungsi nyarekan lak-lak dasar ka Reni. Atuh pangna manehna dibui nya kulantaran mestol Hamdan di pakaranganana pisan imahna pasugih. Ngan hadena teh. Kute kaparang papangih di jalan. Padahal Reni oge tesirikna unggal poe. Kudue lunta timahna. Numaksudna rek maluruh Hamdan. Es tuning taya pisan kabosen. Oge sakitu terus-terusan teh digamreng kubu sajaah. Ih, sigana teh teu didenge ieu. Tantaran hatena geus gilig. Tetungtung tacan kapanggih mah moal weleh rek terus dikotek-tak. Nya eta salahna teh ku teu daek nanyakeun ka tukang beca. Atuh akhir-akhir ieu beuki komo moal bisa gancang-gancang kapanggih lantaran Hamdan teh keur ngaringkuk di rumah sakit. Sakali mangsa Reni teh keureureuh di salah sahiji jongkok Cikopi di hareupeun pasar Cikapundung. Tambah era manehna pesen Cikopi. Bari panon mah teureureuh nitenan beca-beca nu pasuwiliwer ti ditu ti dieu. Susuganan we Hamdan teh pareng kepanggih. Cikopi nu ngajagrag hareupeunana sigana teh teu yeuh dipirosea. Da puguh maksudna ge lain rek ngopi-ngopi teuing. Sabut keur kitu. Kurunyung aya nu datang. Hiji lalaki ngora keneh. Kuncung-kuncung teh. Kebrus bae abus ka jongko nu dagang sate gigireun jongko Cikopi da puguh padeukeut. Jelas pisan pok-pokanana kanu harita keur cacamuilan di jero jongko. Cacamuilan we gawe teh euy. Pokna bari gek diuk digigireunana. Kang Damini tuang ah. Nu ditanya teh nawaran dahar. Memang nu anyar datang teh tayalian ti Damini nu kungsi babarengan di bui jeung Hamdan. Lantaran nyamber pespa bogana Mustopa. Malam ieu teh Kang Damini
nu dagang sate gancang nanyakeun. Apa buh we atuh sokadinya salah we mah. Da anu bakal ieu pimayareun. Pamayarkeun ya euy. Da ente mah banar ieu. Da mini bari ngareret kanu keur jongjon we ngahengoy cecelebekan. Bener naon, bener kutud. Nyepek bae rek dahar mah moal burung dipamayarkeun. Bari wel ngasupkeun panggangan sate. Sakali mau teh ngan tinggal nyerena. Ah, kieu we ieu. Boga sobat nu kandel loketna teh bisa disaluhan. Da mini nyerengeh semu-semu nu ngolo. Tuang mah tuang we kadinya lah. Ulah kakalah ka pidato. Nu dipuji teh ngaheuheuh. Lantaran sungutna masih keneh samutut ku sate. Irungna meni kembung-kembung we teu beda we tipe pelendungan. Dahar kumaha satena oge can asak. Da mini bari ngareret kan ukur ngageber sate, bangun geus teu sabar. Kelana atuh sabar jeung da mini, kedap deui. Nuker ngageber teh nyerengeh, bari ngareret ka da mini. Tapi ari leungeunna mah jongjon we ngiplik. Teu mawa pespa deui Kang Dam. Bari kop kana gelas citehna, legok nginum. Daharna geus rengse. Pespa naon? Kawas ditawan we ohim mah. Da mini bari merong. Letahna geus kumetap uruy ku sate nu keur digeber keneh. Geus eta pespa jualeun nu dimaksud teh. Ohim bari nyerenge. Yah. Kurang haon. Bari eta ge bane we kaoso tak ku si Amdan. Jadi we Akang kudu ngaringkuk deui. Ayo nama Tara, kapok lah. Mending kita letikan. Nyalok kereta mesin. Nganya eta. Hehehe, sakit ke seburang nate. Can pembunangan. Yang ada lain Akang bain, tuisin teh. Sadar ya, Kang. Kuring oge boga dagangan. Kurang kumaha dena. Taya nuel acan. Damini tengah jawab. Lantaran sate pesenanana geus disodorkeun ka hareupeunana. Sanguna sapiring metung. Ukur ngareret ka Ohim. Geus kitu mah. Teu ngalobakeun dicodeka. Dekar we dahar bangun nu ponyok naker. Kanca dangu sadayana, Reni, nutita tadi ngadadengekeun. Lain deui ngaranjugna. Lantaran ngobrol teh make nyebut-nyebut ngaran Hamdan sagala. Kukituna, jadi timbul kapanasaran hayang nanyakeun. Rek sajungjungeun nyampeurkeun, ngan teu wani. Ongkoh deui nu rek ditanyana teh keur dahar cecelebekan. Kukituna, manehna kapaksa we cicing. Ngan maksudna engke di mana geus indit deui tidinya ku manehna rek ditanyakeun. Katunya Kang, kuring mah aya perlu heula yeuh. Kuna eta mah ku kuring engke sekalian dibayar. Ohim bari jung nangtung. Sarta teu ngadaguan heula jawaban. Leos bae, manehna kaluar tina jongko sate. Nyampeurkeun daganganana. Pasar kereta mesin gigireun bui banceuy pentaseun tiritu. Damini atuh jongjon dahar bari teu lesot tina inceran Reni bisi kabolosan init. Beres dahar teu loba dipamolah. Leos bae Damini kaluar tina jongko sate. Terus bae ngagedig ngambah jalan nu brasna ka Braga. Reni atuh sanggeusna mayar ngopina manehna guragiru indit nuturkeun Damini. Kang, Kang, antosan Kang. Reni ngageroan. Tapi Damini ongko-ongko bae, lempang. Lain teu kadenge, ngan disangkana lain kamanehanana.
Andam ini antosan. Reni nyebut ngarana. Lantaran tadi kung si kadenge ngarana teh Damini. Damini ngarandeg. Gancang manehna mali ka tukang. Lain deh ngagebegna mireng hiji awewe langkonyang lenyang. Serta gelis lain kaulinan. Nyamperken ka manehanana. Sama sekali teu apaleun yen eta awewe teh anu bareto kungsi papanggih di pasar basa keur hujan tea. Atuh nya kitu Reni oge teu apaleun. Eukeur mah geus dila turug-turug harita teh teu pati nengetan bener-bener. Kakang, Neng, ngagentran teh. Damini rada asa-asa. Sumuhun. Reni ngajawabna lalawunan. Aya kaperluan naon kitu? Damini sakilat ngareret kongkolong Reni. Sanajan bener manehna teh geus rada baleg ayeuna mah. Tapi ari ringeus piduiteun mah teburung we hatena kabita. Sanes anu bade ditaroskeun. Iya kan? Menawi uninga ka jalmi ieu. Reni bari ngusiweul ka jeroan kutangna ngaluarkeun lipetan kertas. Ari brae teh dibuka sihoreng potretna Hamdan. Nah aja Damini teh kumanehna ditembongan heula potretna. Munnya Hamdan nu disebut-sebut teh Hamdan nu kumanehna keur diteangan tangtu bakal cocogna. Ke. Damini kerung-kerung we nempo potret teh. Upami tempat mah sapertos potretna Hamdan ieu teh. Laras kitu. Sumuhun laras. Laras. Atuh akang teh kenanya sareng anjeunna. Reni nanya pinuh ku harepan. Menyakan tenan we. Tapi ayeuna di mana? Saha teh ya, Neng? Damini malik nanya. Sumuhun eta Kang Hamdan. Kancadang, tadi nama Damini teh deuk ngajawab duka teuing. Da memang nya manehna teh teu nyahoeun. Tapi ngadadak make boga rasa penasaran. Naon sababna ieu awewe teh nalengteng Hamdan? Oge deui. Manehna teh make aya jorojoy, maksud goreng. Jaba kabita ku bobogaanana teh. Oge ngarasa uruy ku anda sarta rupana Reni. Nu memangna langgonyang lenjang. Matak uruy pikabitaeun lalaki nu matak karanjang. Kelana Neng. Damini nuluykeun caritanana. Rupi Neng teh saha teh ya? Sareng pernah kumaha ka Jang Hamdan teh? Abdi teh bojona. Istrina. Anu laras Neng. Damini rada ngajenghok, ngarasa teu percaya pangpang nama. Sumuhun Kang. Kang Hamdan teh salaki abdi. Abdi teh ti Garut. Tos lami dikantunkeun. Carios nama anjeunna teh pada milarean pada malahan ka Bandung. Mengdui kahirna lebeng, tak yang mulang. Ngomongnya di pilarian, kadia ke Bandung. Namun dah terang di mana linggihna. Pergeti hari tau ge pelang leswe, tak nyeratan-nyeratan acan. Reni ngareka caritana, malar jiga ngarah pianel. Mohon. Damini unggut-unggutan, kawas nuhu. Padahal di jero hate nama baceo. Nah kadalah, lauk ya. Kawasna ku aing benang gerejo je, luar jerona. Sanes, Damini nuluikan cerita anak-anak. Dupi etak neng naroskan ke akang, naon margina. Dupi etak we, waktu tadi abdi rereh di jongkoci kopi. Secara kalau resahin abdi muping akang. Ngobrol nyabit-nyabit karena jenengan pun lanjut. Gitu tah. Margina mah Kang. Kau kerau kartos atuh. Nyemangga weh.
Neng ayeuna ku akan dijajapkeun ka Bumina. Damini ngajakan. Sebatkeun we tempatna tuh Kang. Sabios Akang mah teu kerasa sasaha ngajajapkeun. Ah, mah tiasa Neng. Margi, margi. Damini ngahaja nyaritana teu diteruskeun. Lantaran geus mimiti manehna masangkeun pitapak. Ge kumaha gitu Kang? Reni jadi ngerasa penasaran. Ah, teu tiasa disebatkeun. Margi nama. Ya eta mah kitu we. Upami Neng laras palai tepang sareng tuang raka. Ya saya ayeuna di sarangan ku Akang. Ya, mohon maaf enggak gitu ge Kang. Tebih Bumina teh. Ah, cekapan we tebih mah. Urang kana beca we supados engal. Saya tuh kena naon pun lanjut teh Kang. Reni terus talete hayang nyaho akur atawa henteu. Ah, teu kedah dicarioskeun. Mangga we ayeuna mah urang mios. Meungpeung ayeuna aya di Bumina. Margi anjeunna teh tos rami ngaringkuk di Bumina. Betara ka mana? Duka unaon? Saya tuh Kang. Mangga urang angkat ayeuna. Pengen teu kapanggih atuh. Paritra ka mana-mana mah. Reni ngegerentes di jero hatena. Berkoloyong, Reni nuturkeun Damini. Sarta telila dua nana geus truk celak kana beca. Nupikeun Damini mah. Kakara padeukeut teh geus bagja. Beuki tambah ngagedur we nafsu setana. Beuki lila, beuki ngagugudug. Kabeneran. Waktu becana nu ditumpakan keur ngaliwatan parapatan, di belah kenca ngajega Sidi nahan sujuki ku sabelah suku lantaran kapegat ku setopan ret kanu dina beca hugu we hugu nu dipureleng teh awewena ari lalakina mah teu dipalere ieu nyalain deui Sidi ngaranjugna lantaran Sidi teu kapalingan yen eta awewe nu tumpak beca teh tayalian ti Reni. Barang lampu geus ngagebrai koneng. Dereng-dereng bae Sujuki nyebrut ka kenca. Maksudna rek nyusul beca. Ngarasa panasaran. Nah de ka mana Reni teh? Oge saha lalaki nu marenganana. Tegung sidila. Breh beca geus tembong hareupeun. Dereng-dereng bae beca teh kumanehna disiap. Bari panona sakilat ngagiler ka kenca. Beuki tambah-tambah bae Sidi ngaranjugna. Lantaran numarengan ka Reni teh Damini, batur manehna ngubareto ngajar teu bener. Tapi dina waktu ayeuna mah Damini teh geus lain babaturan deui. Lantaran bareto kungsi ngatak-ngatakeun. Lantaran waktu Sidi jeung Tedi teh katangkep ku polisi. Damini teh diambat nepi kabisa kabaud katangkepna. Malah hukumanana oge leuwih berat lantaran jadi bangsat gerot nuker diteangan ku polisi. Kukituna Sidi teh jadi ngarasa paur oge ariwang bisi Damini ngayakeun tindakan kamanehanana. Hatena jadi maneg mayong rek terus nuturkeun teh tapi ras deui ka Reni keukeuh. Manehna teh ngarasa panasaran. Lantaran teu asup kana akal, upama seuk Reni ngayakeun hubungan asmara jeung Damini. Mikir ka dinya. Sidi jadi nekad, kilig hate yen beca nu ditumpakan ku Reni teh rek terus dikuntit masing nepi ka kamana oge. Kukituna, leok bae manehna nyimpang ngahaja supaya beca tiheula. Kumanehanana rek dituturkeun ti kaanggangan. Lar beca ngaliwat, Sidi ukur mureleng ti tukangeun kacamata hideungna. Teu buru-buru dituturkeun, keun we sina anggang heula. Barang tetela geus jauh, kakara manehna ngahirupan di sujukina. Dijalankeunana oge, kitu we sahayuna. Asal beca udagan tetep katempo. Naatuh
beca teh kalah ka terus maju siga nurek keluar kota. Tetela teu salah. Sup nincak anir. Beca teh masih kena hageuleuyeung. Tapi tekung sila beca teh eureun. Atuh ngagentak manehna ngerem motorna. Ngan barang reni jeung Damini geus arasup ka hiji gang. Kakara motorna dipajukeun deui. Rag eureun dipalebah beca tadi. Nu harita oge geus init balik deui ka jurusan kota. Sanggeus Sidi nitipkeun Suzuki-na ka hiji imah nu aya di sisi jalan. Mana gesat-gesut asup kana gang. Emong Damini teh geus rada jauh sarta terus bae noyon. Pikeun Sidi mah beuki nambah-nambah curigana. Lantaran kabeh dituna mah geus eueuh deui imah. Jalan oge ukur satapak. Kawas-kawas nu berasna teh ka sawah atawa ka kebon. Sedeng nu leumpang masih keneh terus. Malah ayeuna mah reni teh rada merod. Tapi terus leumpang deui lantaran setengah digusur kuda mini. Aduh kanca. Cak. Ya carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Atur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.